Isra wal Mi'rajnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Rasul tiasa bermuajahah, tiasa tepang serang hadrat Allah, walaupun beliau kanjeng Rasul belum wafat saat itu ya. Karena tak aya nabi, tak aya rasul, hatta malaikat siapapun anu bisa papayun-payun sareng Allah. Mung nabi urang nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah kita menyimak bagaimana perjuangan Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bagi orang yang beriman dia akan menambah kecintaannya, sehingga tidak ada jalan dua untuk meraih kebahagiaan, meraih kesuksesan, keselamatan dunia dan akhirat. Hanyalah kita mengikuti apa yang diperintah oleh baginda Rasul, juga mengikuti akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Karena tujuan hidup setelah kita mengaji kalau cakat kalau jauh, hanya kita itu sebetulnya kalau ingin dekat sama Allah, hoyong karasa kasih sayang Allah, hoyong karaos ijabah ti Allah, maka langkung saya cakatan heula kurang anu lebih karesep ku Allah. Siapakah orang yang paling dicintai oleh Allah? Adalah Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Terus pertanyaan orang, bagaimana kan Rasulnya sudah tidak ada? Rasul parantos wafat untuk mendekat kepada Rasulullah SAW. Dalam situasi saat ayeuna orang mungkin susah misalnya. Maka jawabannya, dekatilah orang yang dicintai oleh Rasulullah SAW. Siapakah itu? Para ulama dan para wali-wali Allah. Orang yang paling didekati oleh Rasulullah adalah para ulama dan para aulia Allah. Jadi sudah dipastikan jika kita dekat dengan mereka, dengan beliau, dengan para ulama, dekat dengan para wali-wali Allah, orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah SAW, itu secara otomatis kita itu dekat dengan Rasulullah. Kalau sudah dekat dengan Rasulullah, otomatis kita itu dekat kepada Allah. Begitu ibu-ibu. Terus orang bertanya deh, kalau kita mau mendekat ulama yang dikatakan ulama yang soleh, yaitu pewarisnya Nabi Muhammad SAW dalam segi ilmu dan amalnya, untuk saat ini atau di saat ayeuna susah untuk mencarinya. Banyak nama ulama, banyak nama para ini dan lain-lainnya, yang mana yang menjadi soheh sebetulnya sehingga kita bisa dekat dengan mereka, dekat juga dengan Rasulullah SAW. Maka di situ ada keterangan, carilah yang didekati oleh ulama, yaitu pewarisnya, seperti para kiainya, para ustadznya, atau para santrinya. Mungkin genah kan ini. Oh, ternyata tidak susah untuk mendekati Nabi, mendekati Allah kalau dengan ilmunya. Kalau secara kita hakikat untuk mendekat Allah dengan ucapan lidah la ilaha illallah, belum tentu. Kalau kita misalkan untuk mendekat kepada Allah dengan kita membaca Quran, itu pun belum tentu, karena lidah kita dengan hati kita tidak sama. Maka proses yang paling hebat untuk mendekatkan hati kita kepada Allah, dekati dulu yang dicintai oleh Allah, yaitu Rasulullah. Kalaupun kita tidak mampu mendekati Rasulullah karena Rasulnya sudah wafat, tidak ada, maka dekati orang yang dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu para ulama dan para wali-wali Allah. Misalkan para ulama wali Allah yang betul-betul dekat kepada Rasulullah sudah tidak ada, sudah wafat misalkan, maka dekatilah anak buah-buah ulama, itu para kiai misalkan,
para ustadz dengan catatan ilmu dan amalnya itu nyambung kepada guru-gurunya, sehingga nyambunglah ittisalah kepada Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Itu sudah dipastikan gerak-geriknya seperti itu. Karena murid anu sejati tidak mau berubah akhlak daripada yang sudah diberikan oleh gurunya. Itu murid sejati. Misalkan gurunya taranuang tarasi, misalkan kalau dia mencintai kepada gurunya, maka murid tersebut akan menjauhi tarasi misalkan. Itu namanya murid murid sejati. Ya orang kan belum bisa, karena orang mah ngaku guru nak karak nepi kanon. Karena letah can nepi ka mana? Can nepi ka hati. Mentak angger di akhirat mau bisa amprok jeung guru teh. Misalkan guru orang teh ya ibu sadayana keberhasilan ilmunya, misalkan guru orang teh karena guru orang teh misalkan keberhasilan ilmunya sehingga diaku guru kita oleh gurunya, misalkan ya maneh nama guru teh tarahes di petik, maka murid tersebut akan berusaha ke arah situ. Itu murid sejati yang bisa bersama dengan gurunya baik di dunia maupun itu pasti. Apa disebut lagi guru? Ai guru teh kudu digugu jeung ditiru. Pertanyaannya, kalau kita menjadi muridnya, sebagai murid beliau itu kan aya bahasa sahawae murid kaula ceuk Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani maka diharamkan asup ka neraka. Pertanyaannya, kamu sudah mengikuti Tuan Syekh Abdul Qadir yang mana? Hanya cuma mengenal Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, tidak mengikuti apa yang terdapat akhlak daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Naon bedana urang jeung wauh we wauh kayak Ayu Ting Ting. Ibu wauh kayak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting wauhun ka urang teh. Kitu. Aya manfaatna teu wauh ka Ayu Ting Ting ayeuna. Teu aya. Jadi sebut teh coklat baheula mun kitu teh wauh munding. Mun amprok jeung munding teh naon? Masa kepada ulama yang menjadi sabab dia akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat manya wauh mundi. Itu harus dipikirkan orang maut itu. Masa kita mengenal ulama, masa kita mengenal wali-wali Allah seperti kita mengenal seperti kenal mundi. Masa seperti itu? Kalau saja kita sudah tidak wow dengan guru-guru kita yang ilmunya masuk kepada Nabi kita Muhammad, mana mungkin dia bisa dekat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Bukankah kita tahu kalau mau ke Jakarta harus mau tidak mau harus masuk tol Padalarang? Harus mau masuk situ. Dia mau ke tol Padalarang atau ke mana? Ke Cianjur, harus mau ke situ. Jadi lamun hayang tepi ka Jakarta mun teu make tol Padalarang asup ka Cianjur. Luar tidinya mau bisa masuk ka mana? Ka Jakarta. Ngomongkeun Jakarta mah babari, tapi lamun teu apal ka Jakarta tidak akan sampai kepada Jakarta. Seperti ngomongkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita itu bisa sampai atau tidak kepada Nabi kita Muhammad kalau bukan tanpa jasa guru-guru kita yang ilmu dan amalnya masuk kepada Nabi kita Muhammad. Nah, di dieu tah pentingna hirup boga guru memeh maot geus sadar. Pentingna hirup memeh maot bogana di dieu teh geus sadar. Da nu nyalametkeun urang mah lain babacaan urang. Salat urang belum tentu salat urang teh apakah benar, apakah salat kita itu sesuai apa yang dicontohkan Nabi, itu belum tentu. Kenapa belum tentu? Kan urang ieu teh nyaho fardu wudu teh nyaho, batal salat teh nyaho, batal hees batal ya tanya, apakah itu jadi syarat sholat kita bisa selamat? Jangankan di akhirat, di dunia itu bisa meuli seperkara cita-cita orang ku sholat orang, kan itu tidak mungkin. Hanya gurulah kita yang bisa menyelamatkan umat dari dunia sampai akhirat, yang kebetulan ilmunya itu sanadnya napal ittisal kajungjunan Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Maka namun orang sul adab Yusuf
Sanajan ilmu urang salangit dibikin kabeh ka urang ngaborosot kusul adab atawa urang subon dan lain awas usadana. Nanya misalkan orang boga guru tara ngomong gitu nya. Oh ada guru abdi mah tara ngomong geuning urang goreng di luarna. Jajalane ke usadana. Entong di dunia, entong di akhirat, entong di kubur, di dunia hese dahar-dahar acan. Sabab kawalat nu moal aya ubarna aya dua. Hiji kawalat ku indung bapak, kedua kawalat ku saha? Itu pasti usah. Makanya pribados di alam dunia ini pakai sieun ngan dua usah. Hiji sieun ku indung jeung bapak, kedua sieun ku guru. Gitu. Saluara tidinya mah. Lamun kira-kira bakal teu pidorakaeun dilawan. Tapi lamun geus ngalawan indung bapak, aduh. Angkat tangan duluan. Lamun ngalawan guru waduh dia pribados bola ke di pasantren ulah titah ngaji ku guru titah ngadahar ti kotok bakal didahar asal guru nu naon anu nitah ya asal guru we nu nitah entak baheula kieunya karena naon urang kitu sabab rumasa urang sadayana ieu disalametkeun teh diwasilahan ku saha ku guru hirup di dunia iya diwasilahan bisa gitu kieu ku indung jeung bapak urang maka lamun teu dijauhan dua perkara indung jeung bapak tur guru urang insyaallah tepi kana doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sampai hadinya bisa di dunia kita mendapat bahagia di dunia mendapat bahagia di akhirat bahagia. Tak orang tah yang nepi ka tuan sih hayang diangken murid ku tuan sih aikeur di dunia urang jeung guru urang misalkan harehar moal mungkin najan di hadarotan sababaraha puluh kali tetep nu nyambungkeun urang ka tuan sih mah adalah guru nu ngajentul heula nu ngabejaan urang usadana maka tinggal dina taklim usadana. Salah satu yang akan Allah berikan ilmu kemanfaatan daripada seorang murid punya 50%, ku Allah bakal ditambahan 50%. Di mana ia murid taat nurut teu pernah mumpang karena aturan nu diomongkeun usaha ku guruna usaha. Imam Ahmad dina dongeng ya, Imam Ahmad selama beliau ngaji Imam Ahmad ya selama beliau ngaji belum pernah mumpang karena naon diparentahkeun ku guruna hiji waktos ieu ku berkah nurut ka guru hiji waktos guruna teh nuju kirang sehat kitu nya ai Imam Ahmad teh titah ngahurungkeun hau baheula mah hau teh gede nya hau nu jabung teh sumping Imam Ahmad tuan guru itu hau parantos dihurungkeun da guru beda manusia meureun aya naon aya pusingna cek guru teh asup sia tadinya cek saha cek eta Imam Ahmad teu mikir dua kali bisa begitu diperintah kita asup ka jero hau bari hauna teh keur aya seuneuan hurung gede bos asup ka jero ka jero pas geus menang setengah jam guruna inget alah si Ahmad mah dititahna naon ge tara nyebutkeun embung daek wae buah-buah si eta asup cenah ka jero naon begitu ditingali teh keur kieu we di jero hau sunu ngudar bisa boro hingga kulitna bajuna teu kabeureum bisa itu barokah daripada nurut ka saha jadi lamun ibu yang diijabah doa turutkeun we anjeul main mah beda lain nurutkeun guru diomongkeun punten sanes nyindiran ibunya ini perlu diklarifikasi Masya Allah ai pribados sih moal naon da ibu mah pribados sanes guru gitu nya ieu mah keur ngomongkeun supaya diijabah najan 100 kali maca Quran sapenting tapi tatkala kita membicarakan yang kita anggap itu guru dengan niat dina ati menghinakan itu yang 100 kali hatam mual jadi nanaon
Naudzubillahi min hadirin naon. Komo ngajual ngaran walah kudu sahadat deui Ustaz. Leres ieu Ustaz. Peribados baheula ceuk peribados pasantren ku guru ulah titah ngaji, titah ngadahar ti kotok bakal didahar asal nu nitahna sa guru we. Atawa nu nitahna indung. Bahkan cek Imam Ghazali baik mana antara indung bapak jeung guru, cek Imam Ghazali tetap masih keneh guru. Sabab indung bapak mah aya keneh nitah salah ka anak. Guru mah moal mungkin nitahna. Aya kitu guru nitah mau ka urang. Mun maneh hayang aku murid kaula tuh paok situ. Karena mungkin. Laras. Makanya lamun ibu boga guru keur nyaritakeun goreng di ka guru ulah didengekeun tinggalkeun. Engke ibu nu dorakana. Itu kan enak mah aya kitu perbandingan antara ieu alah ulah ieu sadeu ngabejaan doa urang mintul moal ijabah. Karasa beureum urang ge kesel lain doa mintul teh. Kesel teu? Kesel. Pamau sumujan kieu bari hese duit, usah dagang hese payu, usah gitu betul mapan anggar nggak pakai naon lapar ada pinjam geus eueuh nu mere laras apan jadi masalah gede yeuh lamun ibu yakin kana barokah nurut ka guru ibu sadayana sawe nu digurukeun ku ibu ku bapak-bapak sadayana nurut teh ka anjeunna ku Allah bakal dijabah ya primados ibu sadayana primados cek guru nyarita ka primados ya anyar keneh karak saminggu saya kayaan awak keur hararoyam ka mana-mana cek guru jarah maneh geus lilating sia teu jarah ka sa mangga sabaraha dinten tong dieureunnan unggal pe salami 40 bari keur hujan ira pibados geus jarang kana motor ieu sadaya dah yang tereh teh karena guru nu marentahna moal ditinggali hujan asal bereta sah sales mah flu pilek asup angin di sabangsana ada guru nu nitahna laksanakeun sabab najan urang ngalaksanakeun misalkeun maut di jalan tetap urang geus aya catatan termasuk golongan orang yang akan diselamatkan oleh Allah. Orang tersebut yang mencintai gurunya kalau guru kita itu ilmu dan amalnya nyambung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nepi moal ieu katuan seh nepi ibu sadaya boro-boro katuan seh kajungjunan sayyiduna wa maulana Muhammad itu akan sampai hanya guru kita yang membawa kita di akhirat dikenalkan kepada guru-gurunya juga guru yang mengenalkan yang akhirnya kita itu satu golongan satu riungan yang di bawah pimpinan oleh baginda Nabi Muhammad kudu di dunia dibenarkan anak kudu di dunia maaf kudu di mana di dunia ya kudu di dunia dibenarkan ti ayeuna urang naon sababna ayeuna loba nu maot kana dak sadana sok ibu teh karti kumaha vaksin diturunkeun tapi corona mingkeun loba kalau bukan politik naon da moal payu lamun PSBB na dibuka terus pan aja itu teh di dia ditutup supaya masyarakat wah berarti mungkin banyak orang wah akhirnya kan jelema teh mareuli kabeh kana naon itu politik mereka kitanya jangan bodoh ya anu maot tapi baheula ge leres anu jelas mah ieu mah rek ngeureunkeun pangajian rek ngosongkeun majelis rek ngosongkeun masjid mun lain akhir zaman naon cing ayeuna berpikirlah urang sadaya coba berpikir cerdas urang sanajan urang tukang ngadahar sampah teh pikiran mah ulah-ulas kudu mikir teh rada naon rada panjang ieu mah udah sepeda urang ngadaharan sampah moal pe mikir teh di kebon we urang cobalah mikir ke kota sedetik teh najan urang sakola teh misalkan teh SMP acan mau kitu urang ayeuna dipimpin oleh orang-orang yang tidak bisa menyelamatkan urang mau kitu urang
Naudzubillahi min dzalik. Sok tinggal ieu berita ieu. Bahkan ayeuna umrah wae ibu sadayana di cancel waktuna. Naon sababna? Kalau bukan politik naon ibu sadayana. Geuneuh eta urusan maranehna urang mah ayeuna mah ngaji weh. Gitu. Ngaji salat tos urang mah. Dari ka mana atuh ibu sadayana? Da kabigi rek kaliang kubur urang mah ibu sadayana. Geus sekolah mah ngaji salat nyieun hade nu mampu urang. Gitu. Jaga raksa ulah sok ngagoregkeun batur, sabab ngagorengkeun batur mah ngaji urang nu ayeuna 20 jam ge beak nepi ka imah teh eueuh naon. Teu sabab lamun geus biasa tukang ngagorengkeun batur, lamun teu ngomongkeun batur teh enak siga dahar eueuh deungeuna kitu. Luak lieu teh ngomongkeun batur teh ngahajan neangan amben atawa neangan hiji tempat anu aya batur supaya didengekeun omongan manehna kusaha. Kalau sudah jadi kebiasaan, naudzubillahi min dalah urang ieu saudara. Urang mah diajaran nanti, diajar ngaji we saudara. Mumpung aya kene guru nu daek mamanggahan. Bari guru nagi ibu sadayana lamun teh maina urang wah, lamun cek dina ta'limu ta'lim, sahuruf eta kudu dibayarna ibu sadayana 120.000 satu huruf. Lamun cek menurut tina kita, akan di urang mah bebas ibu sadayana. Da guru ngaji mah nu digaji. Laras pribados wae ibu saya dan alhamdulillah menang gaji sabulan 30 poe. Laras bahkan rek nyeun tempat ke ibu gawe menang mentahan urang mah. Tingali yang lain, apakah di dieu urang tadi dia berpikir urang kok seperti iya. Karena surga dan keriduan Allah itu tidak mudah untuk dicapai seseorang kalau seseorang mental anu kuat atos kaina urang. Sementara sok tingali ibu sadayana nu nyieun imah mah ibu sadayana nu nyieun imah bari ratusan miliar da teu lila. Nyieun majlis mah ibu sadayana aya nu sataun cara geus dari reongan atuh. Laras teh. Dalamun ajenganna meureun barareunghar mah meureunna nyieun majlis nya sorangan we meureun gitu kan. Gitu sadayana. Tapi urang teh alhamdulillah ibu sadayana. Sok tinggal ku sarerea, ieu mah sakieu mah eusian keneh majlis ieu sadayana. Pribados ieu rutinan ka hiji tempat dihitung teh di tempat 12 jam ieu masih kana 20 orang. Alhamdulillah nu saoreh nu meureun haroream teh hujan meureun. Laras pribados ieu datang ieu sadayana. Ka tempat turun dalem di dieu unggul geus ngaji ka ieu. Ditingali mana ceun teh ieu mustamina 1 2 3 4 lalaki 5an awewe 7an. Cek hati alhamdulillah di pasbar mah di al-mahbah masih keneh tara kirang ti 20 jam. Ini berbaros di penta rutinan sebulan sekali di kopo sayati gitu. Ya eta mah masih keneh naon? Masih keneh asup ka jero tieu, ka jero majelis ti sadayana. Leungeun kudu bersih. Terus kudu make naon? Masker bersama. Diukna kudu pajauh make jarak. Duh ibu sadayana dika kieu nya urang ngalaman kieu di dunia Masya Allah ketir urang sadayana mentak daya di jalan dua supaya urang selamat diselamatkan ku Allah, doa dijabah ku Allah, dijanjikan Allah memberikan kebahagiaan kepada umatnya. Ya ka urang sarerea maka harus betul-betul urang sanemeh maot boga guru nu guruna urang ilmu jeung amanah nyambung ka Rasulullah tinggal ngagerohan di kubur teh sadayana. Sabab nu pertama datang ke kuburan urang adalah guru-guru urang sadayana. Ya. Sabab Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani anjeunna boga jelema anu agamana ge lain Islam, orang Nasrani tapi hatena ngagungkeun mahabbah ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Begitu ditanya di kubur, man rabbuka? Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa man nabiyuka? Tuan Syekh. Wa ma imamuka? Abdul Qadir. Wa ma kiblatuka? Abdul Qadir. Begitu rek digebung ku saha? Ku malaikat munkar ku sabjobana salah.
begitu rek digebungkeun eta gada dicekal panangan saha malaikat munkar nakir ku Tuan Syekh Abdul Qadir kam cek Tuan Syekh anjir tong nanya murid kaula ya tanya aing guruna nanya Tuan Syekh mah tuh dah kumaha geus sehingga laporan lah malaikat munkar ya Allah ya Rabb aya hiji hamba agama lain Islam, agama Nasrani, agama Yahudi. Begitu tanya timun-timun keman robuka nepi ka ma ikhwanuka, jawab berarti Abdul Qadir jeung Abdul Qadir wae. Tapi begitu ku abdi rek digebung eta kakasih gambaran Tuan Syekh Sumping nyekel ka leungeun kaula cenah kita. Kumaha cek Gusti? Geus ku kaula dihampura kabeh dosana kalawan keagungan kakasih kaula Tuan Syekh Abdul Qadir diselapkeun ku Allah di surga. Atau nyelapna di mana? Di surga. Sanajan nyelap oge di surga mana? Alhamdulillah. Di dieu tah. Lamun urang rek bener cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sing jadi bukti di dunia. Nah, lamun urang rek cinta ka ulama sing jadi bukti sebelum kita mati. Kenapa? Karena kalau sudah mati hanya orang itu hanya mendapatkan kerugian dan kerugian tersebut tidak bisa diulangi lagi. Itu pasti misalnya. Maka di dunia ini orang diberi kesempatan ku Allah, diberi sehat, diberi kemampuan, maka gunakanlah kesempatan dan kemampuan tersebut kita mengikuti sesuatu yang betul-betul sesuatu tersebut bisa membela kita, bisa menyelamatkan kita dunia dan anu jelas mah urang ulah jauh jeung ulama mah. Lamun can aya misalkeun jeung urang mah deketan murid-muridna ulama urang, insyaallah akhlak murid nu sejati moal jauh daripada guruna. Insyaallah akhlak murid anu bener-bener hayang menang berkah gurunya itu sifatnya tidak jauh daripada guru-gurunya. Cara bicaranya, cara ngajina, cara diukna, bahkan hatta pakaianana jeung nu dipakena pasti bakal mengikuti guruna, di mana murid benar-benar hayang menang barokah saha. Itu pasti Ustaz. Itu pasti. Intinya diukna siga guru, dahar lagi siga guru. Ingat guru teh tarang dahar jengkol. Manehna sajan beuki ge bakal ngeureun. Ku sababna takut guruna benci maka dia berhenti ngadaharna. Urang oge jeung kabogoh lamun kabogoh urang teresep jengkol, bapak resep jengkol. Cek kabogoh teh lamun maneh ngadaharan jengkol wae putus ayeuna keneh. Rek didahar, rek eureun jengkol teh. Tah tingali. Eta jeung jelema anu belum tentu bisa nyelametkeun urang jeung pamajikan we heula kitu lah. Urang teh sangat mencintai ka saha? Ka bojo urang, tapi bojo urang teu beuki jengkol. Cek pamajikan teh lamun bapak masih kena hayang jeung abdi berhentilah makan jengkol. Berarti lamun bapak masih makan jengkol udah kita pisah aja. Rek jengkol di dahar moal kan? Anu belum tentu urang mengikuti aturan bojo urang eureun jengkol teh asup ka surga. Aya kitu, man qala tarokal jengkol dahulal jannah aya kitu. Teh jelema nu ninggal jengkol dahar jengkol asup ka surga aya kitu. Nah, ya, harus ke. Pertanyaannya gampang. Kalau misalkan guru orang, misalkan ya kelakuannya seperti kieu, tapi kita tidak menyamai dengan kemampuan sekuat tenaga seperti itu, apakah bakal bijil kasih sayang guru nak ka muridna? Moal bisa deh. Gitu. Moal gitu. Maka orang oge ibu sadayana supaya menang keberkahan, menang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulailah dari saat ini atau mulailah dina malam ayeuna untuk ke depan. Ya Allah, berikanlah kami kesehatan, berikanlah kami kekuatan, dan dekatkan hati kami dengan guru-guru kami, yang mana guru kami itu yang ilmu dan amalnya ittisal ila habibina wa nabiyina Muhammad. Insya Allah kita selamat, doa diijabah, Allah dijaga keluarga keturunan urang sadena dari hal-hal yang tidak diinginkan, sehingga orang sadena bisa meraih doa nusok dibaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Berikanlah ya Allah anugerah kepada kami dan keluarga keturunan kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Mentak menang heula kebaikan di dunia, lamun hayang menang kebaikan di mana? Di akhirat gitu. Kudu kapanggih heula nikmat ibadah teh di dunia, lamun hayang kapanggih nikmat engke jaga di
akhirat. Kudu kapanggih heula nikmat berumah tangga di dunia, lamun hayang kapanggih nikmat jaga ke di